Gunung Ka Thomas. Iya ya, badan nyertifikatkeun cenah. Pasir. Duh ngalenghoy cenah aduh. Atir. Oh! Di mana tanah teh woi? Ka mana aing jalan? Sok ek geulila kumaha? Lewat gunung jaba leuweung. Anu nyarifikatkeun cenah ieu teh aya ieu teh saurang. Sok. Kitu supaya apal we mah sadayana cenah ya kitu tah.